Tim SAR gabungan nemude dua layon korban lini anu kaseur urug di Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur. Kukituna korban tilar dunya balukar lini aya 605 urang. Prak-prakan maluruh korban dina poe katilupuluh anu dilakonan tim SAR gabungan nemude dua layon korban lini anu kaseur taneuh pangurugan di Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang, Cianjur. Eta layon korban lini teh kapanggih kira tabuh 10.35 menit di worksite 2 Cijedil. Cek keterangan tim SAR, eta layon anu 2 teh katohian lalaki jeung wanoja. Duanana kapanggih teu pati anggang. Lian ti kitu eta layon anu 2 teh dina kaayaan masih weuteuh. Eta layon anu 2 teh langsung dibawa ka kamar jenazah RSUD Sayang Cianjur Kota pikeun diidentifikasi tim DVI Polda Jabar. Di hari ke-30 tanggal 20 Desember, alhamdulillah kita menemukan dua jenazah. Yang pertama laki-laki, ciri-ciri levis warna jin, warna biru, baju warna hitam. Yang kedua itu wanita, baju motif putih bermotif, celana pendek hitam. Ditemukan di sebelah mana, Pak? Di worksite 2 di Jedil di bagian atas. Untuk kondisi korban sendiri? Alhamdulillah utuh dua-duanya. Dua-duanya utuh. Itu dewasa atau anak-anak? Dua-duanya dewasa. Kukituna data korban tilar dunya balukar lini jumlahna aya 605 urang. Sajaroning kitu 5 korban anu masih kaseueur urug di Desa Cijedil.